Bismillahirrahmanirrahim. Wala waqafa jeung lamun mah cicing saruma salase hijina makmum jeung imam fi ulwin dina tempat anu luhur wal akhoru jeung ari anu sejen eta bisa paling dina tempat anu handap. Usteri tah disaratkeun naon adamul haylu lati eueuhna hahalang la mahadzat ta qodamal a'la teu disaratkeun malebahan keuneung jalma anu aya di luhur rok al asmali kana sirah jalma anu aya di belah handap. Wa ing kana jeung sanajan kabuktian itu makmum jeung imam teh eta bigori masjidin dina lian masjid alaman tepat kana perkara jala anu nuduhkeun alai kana tuma naon kalam. Bismillahirrahmanirrahim. Ieu teh parun anu dipengkana teh ngajelaskeun tentang syarat sahna kudua, syarat sahna berjamaah. Ieu parun lamun aya hiji jalma, lamun bae cicing salah sahijina makmum atawa imam di tempat anu luhur. Kan ayeuna mah masjid teh aya anu gedong di luhur, makmum imam di luhur, tadinya misalkan wal ahoru jeung ari anu sejena eta di handap. Gambaran masjidna teh leutik atawa gede ari masjidna mah ngan piluh kitu. Anu saware di handap. Tah, dina gambaran kitu teh maka disaratkeun eueuhna halang. Kahalang talamun itu anu berjamaah imam makmum di luhur di handap aya tah. Aya halang dalamun aya halang mah teu sah kuduahna ulah aya kumaha gambaran si jalma lamun erek alur teh kudu nepi gitu teu cukup ku katempo tapi katempo ge ari ku kaca mah lamun aya jelema hayang kaluhur teu bisa tah eta anger disebutna naon aya halang nah, disaratkeun ada mul hailulati eueuhna halang kitu. Mantap lamun aya salat anu di luar sok dibukakeun geuning naonna pantona eta mah si jalma erek nempo ka makmum anu di luhur atawa erek nempo ka imam langsung pokona mah supaya akur gerakanana ijeung jalma anu aya di luhur tah kumaha carana ulah aya halang kitu la mahadzata qodamil a'la teu disaratkeun malebahanana jalma anu di luhur roksal aspali ka jalma anu aya di belah handap. Di luhur pan pasti aya jalma bukan keuneung. Tah. Teu dangna jalma anu di luhur teh teu disaratkeun malebahan malebahan sirah anu aya di handap. Tah jelema heuh dia teh. Jelema eta sirah jelema di handap. Tah malebahan malebahan eta keuneung jalma anu belah luhur heuh. Ajeung sirah jalma anu aya di belah handap tah kikituan teh teu disaratkeun. Ah kitu. Asal ngarti wae maraneh mah. Kitu. Wa ing kana jeung sanajan kabuktian si makmum jeung si imam teh pigori masjid lain di masjid sanajan salatna lain di masjid di mana atuh di gedung dakwah bisa kitu gambaran eta tempatna naon anu tarikat kitu tah eta keterangan anu bieu diterangkeun ku sim kuring teh alama netepan kana perkara anu geus dituduhkeun ku kalam kita beraudah tah dina penjelasan kita beraudah kitu wa asluha jeung asal kita beraudah ge sami kitu wal majmu jeung kitab majmu tetapi khilafan kitu berbeda pendapat li jam'in mutaakhirin kitu pikeun kalobaanana ulama mutaakhirin wa yukrahu jeung dimakruhkeun naon irtifa'u ahadihima alal akhor bila hajatin walau bi masjidin tetapi narima luhurna salah sahiji si makmum jeung si imam teh alal akhor ngaleh
kudu sejen tanpa aya hajat. Gambaran tadi kukuring dijelaskeun ta eta teh wa yukrahu dimakruhkeun gituan teh simpulkan. Nah, simpulna ya lamun bae aya makmum jeung imam salat di luhur gambaran tempat Nabi Nuh tuluy pindah ka handap aya deukta anu di handap eta teh disyaratkeun eueuhna halang. Tuna halang kumaha erek nu ti luhur ka handap nepo gambaran makmumna di handap erek ti handap ka luhur gambaran makmumna di luhur ta. Ulah aya halang lamun aya salat di dua tempat di luhur aya di handap aya tah tengah-tengahna antara handap jeung luhur ulah aya halang tetapi teu disyaratkeun malebahanana jalma anu di luhur malebahan keuneungna jalma anu diluhur kana sirah jalma anu aya di handap eta teh teu disyaratkeun malebahanana bae aya keuneung jalma di diluhur di dinya misalkeun urang ge tungkang geun bae atawa di handap geun bae da teu disyaratkeun eta mah kitu wa in kana fi ghairil masjid jeung sanajan si makmum jeung si imam teh cukup teu aya dina jero masjid apa tarkibnya lafan fi ghairi masjidin dari qauluhu wa in kana fi ghairi masjidin. Opah teteh. Khabar. Kana. Berikan tepuk tangan untuk saudara Habibah Harkins. Cukup ya.